Bismillahirrahmanirrahim. Wargi Mang Dedi baraya kisuna di mana be ayana. Alhamdulillah ayeuna atuh Mang Dedi baris maluruh naskah ieu carita dina bagian anu ka-50 dina judul carita Talaga Getih karangan Amboros. Sagumaha anu kantos di Bandungan dina Hancanu Ketunda bagian anu ka-48. Pedaran Mang Dedi kasapi wanci jina mangsana bedarkeun kaayaan kaayaan alam peuting harita teh di lembur nyetan di lembur Cibodas khususna anu keur ngararona harita teh kadatangan ku jurigna Nyi Utari anu huluna buntung teh nya. Kumaha atuh para pamirsa lajenganana ieu carita langkung paos namah mangga urang sami-sami Bandungan ku sadayana. Mangsa alam harita teh beki peting bae. Hawar-hawar atuh harita meniting kelunggung hari sorak. Anjing anu babaung, angin atuh harita ken oge ahiup. Malahan mah sorak anjing babaung teh jauhna bebence. Malah aya anjing nu ngagogog sagarupa angin ngaguruh deui. Malah harita breh jalma teh harita utama nama atuh anu keur ngarona nyatana Jangduloh jeung Usman ting jarerit sakuat tanaga tapi terus nungkupan beungeut duanana geus teu sanggup nempo anu kitu mah cenah gabrug atuh Jangduloh ngaran harita ngarontok ka Usman galeong bro awak Usman rubuh geblug duanana labu awakna silitinihan akhirna les we teu inget di bumi alam terus kapiuhan ngadon ngarengko di sisi kamalir malahan magditenya hodei kana nanaon anu tumiba sadengkeun si jurig hulu buntung teh nempo kitu teh manehna rada keheuleun oge sabab ceuk pangrasana pira oge ngan ukur rek menta tulung cenah tapi naha manusia teh kalakah terus ngajoprak teh eling-eling siuk angin ngagelembung geleyeung atuh harita awak anu eueuh huluan teh ngageleyeung nuturkeun sirahna anu leuwih teu heula dasar manusia anu aing rek minta tulung kala terus saes na kunaon sia ari mana sieun kitu wae cek eta jurig buntung hulu bajina juga nangtung yang harapan si Duloh jeung Usman nu harita geus teu inget kana nanaon terus we dikurilingan ku eta sirah buntung bari jeung ditetenan meureunan nya sanggeus kitu mah geleyeung atuh awakna ngageleyeung ninggalkeun eta tempat nuturkeun sirah anu buntung anu leuwih teu heula eueuhna atawa nuturkeun sirah nu buntung maksudna mah hayang panggih jeung jelema cenah sabab rek minta tulung sugan jeung sugan aya nu bisa mangnumbukeun deui sirahna anu geus pegat jeung beuheung kaayaan alam beuki peuting beuki jempling bae karasana nyecep tiis kana awak mata hoream anu rumingkang sora jangkrik jeung gaang patembalah di pelabah kebon kacang reang sorak lonok pating kerereung sadengkeun di sisi kulah gane ku sosara bangkong di tema atuh ku Serabu
Hiuk deui angin ngagelebung cungungung deui anjing babau. Datangna teh di tengah lembur. Kaayaan peuting harita jadi keung jeung geueuman. Loba sora-sora anu matak sieun jeung loba anu matak hariwang. Dina kaayaan kitu di hiji imah anu tempatna teu jauh ti pengkolan aya saurang lalaki anu keur diuk di tengah imah. Bari jeung melenyun udun, awakna jangkung ari buukna rada garing saeutik kumis kanal ngajenig. Umurna mah kira-kira aya meureun tengah tubuh mah. Ari ngaranna eta lalaki teh Mang Sukron, bapana si Dolen teh anu kabeneran peuting harita teh can bisa sare. Sabot keur kitu Mang Sukron curinghak, bari jeung ngadedengikeun kaayaan di luar. Sabab tadi bet asa aya sora-sora jalma anu kekeleueuhan. Nah bet asa aya sora jalma tadi teh. Tapi nanaonan make jeung kekeleueuhan wayah kiwari bet matak pi ka hariwangun. Cek Mang Sukron bari jeung danah dangdak dendeng ngadengikeun deui kaayaan alam di luar. Tapi sanggeus aya kana sawatara waktu anu kekeleueuhan teh jep jempe. Tapi sanajan kitu oge Mang Sukron jadi penasaran. Jung nangtung terus singkil. Malah op atuh kana obor teu lagur diseungeut juru turun kaburuan. Kencis we init muruk ka pelabah datangna sora anu tadi. Sabab cek pamikirna Mang Sukron mah bisi aya tatanggana anu merlukeun bantuan. Teh bah mana ieu nya sora jelema teh? Bet asa teu puguh kadengena. Tapi kedah ieu teh angah ku aing kebelah dieu ye. Mang Sukron harita ngageurna ngomong serangan bari jeung leumpang. Terus ruak leok mengko kabelah katuhi terus mapai jalan lembur. Jika jauhan katempo rentang-rentang aya anu datang. Saha itu yo anu leumpang muru ka dieu. Tapi katingalina mah kawas awewe ieu. Sabab katempo bajuna make rok bodas. Cek Mang Sukron bari jeung jongjon leumpang. Sadengkeun adik panon mah melonge ka jalma anu keur leumpang sarta ngadeuketan ka manehna deui. Tapi kulantaran masih keneh rada anggang, Mang Sukron teu bisa sidik kana rupana eta awewe. Nya geuning awewe tapi mereka mana nya? Mang Sukron ngecuih ngomong sorangan. Manehna ngerasa heran ai sabab dina wanci peutingna aya tangtungan awewe anu lelempangan kitu cek pamikirna Mang Sukron. Tapi kulantaran hate jadi penasaran, Mang Sukron teu loba pikiran itu, boga pikiran ieu terus we neruskeun lengkahna. Teu larang Mang Sukron teh eureun kitu deui eta awewe anu tadi leumpang ngaranna pahareup-hareup. Anggangna kira-kira aya meureup kana 4 meter mah. Mang Sukron cakedapan bah ngahulang terus mencong we ka eta awewe. Mang, reka mana, Mang? Kitu cek eta awewe nu aya hareupeun Mang Sukron. Harita nanya, kebog atuh Mang Sukron ruas. Sabab sorana kadenge rada ngirung. Tapi parandene kitu atuh jadi beuki penasaran. Saha eta? Jeung nadi kenaon wayah ki aya di dieu atuh? Cek Mang Sukron malik tumanya bari jeung jadikeun. Sabab najan heueuh ge moal obor teu pati awas nempo mah. Da punggu kaayaan teh poek sajabar ti kitu. Seunu obor teh luak leoke sabab kata baku angin. Ngadenge omongan Mang Sukron kitu poh atuh harita. Ya mah kuring, Mang, kuring. Kuring teh saha atuh kuring teh? Sok sebutkeun. Nah boga ngaran atawa henteu yo? Mang Sukron tumanya deui da puguh beuki penasaran. Tapi ku ayeuna mah hatena bet jadi ngadadak teh puguh rasa. Samalah jantungna oge jadi ratu sabab ngadenge sora bet asa ngirung teu matak pikaresepeun. Kuring teh ieu Mang harianeun. Nah poho deui. Apaan urang teh batur salemur Mang Sukron. Nya saha tu anjeun teh? Da puguh loba batur salemur mah. Hayang apa masuk atuh buru-buru ka dieu atuh. Atuh lamun kitu mah
lain uing nu nyamperkeun tapi emang samperkeun nyamperkeun ka uing sing deukeut ani hayang apa masuk buru ka dieu mang kuring rek menta tuluy. Cek eta awewe harita ngagupayan ka Mang Sukron. Tajurung kurasa penasaran deh harita kene Mang Sukron der nyamperkeun. Bari jeung ngajungjungkeun obor brai asa caang kata awewe nu nangtung hareupeunana. Terus ditalak-talak sabab hayang jelas bersini. Barang breh meuni. Aduh! Mang Sukron ngacemhok da puuh awewe teh awakna ukur seret beuheung. Mang Sukron ngaguak ngomong ti pararuguh awak ngalapar bari jeung panon mencrong kata makhluk. Mang Sukron kunaon meni ngagoak. Cek eta makhluk merik cicirih hilang ceui. Mang Sukron geuleuh ngagorobok bari jeung undur-unduran cekuk kitu meuni balunur. Si juring buntung hulu hate ngageuleuyeung terus ngadeuketan bari jeung teu eureun-eureun cicirih hilang. Mang Sukron tulungan kuring. Polcet atuh Mang Sukron cerita walah awak beuleuh bari jeung burung manehna lompat satakerna. Ari ceuk rasana mah kitu padahal mah nu sabenerna Mang Sukron teh ukur lompat ukur ringan we di dinya kene. Teu incah ka mana-mana. Kala kapas obor teh pareum berketak reup kayaan alam beri poek dongeng buta Raden. Mang Sukron beuki soak. Mang Sukron nanaonan kalaku kuruling. Cek duri buntung bari jeung nantung. Ari Mang Sukron teu eureun-eureun lompatan malah marcek pangrasana mah geus jauh ti eta tempat nu tadi teh. Sok padahal mah masih kene di dinya we. Sarta ditebokkeun ku sakedang durik buntung, manehna aya kana sawatara waktu eureun terus sarateret ngetenan kayaan. Bari jeung kadenge napas ngahegah. Si kana si jurig geus eueuh. Da geus jauh. Ceka pangrasana aing ngalumpat. Mang Sukron rek hapranjug bari jeung kitu celina aya anu noe ti tukang. Meuni karasa camewek diis. Gepong atuh Mang Sukron harita luas terus ret ngareret ana breh datu. Eta jurig buntung teh aya tukang malahan mah lengenan. Katempo arek ngaragamang kana punduk Mang Sukron. Beletok. Mang Sukron harita lumpat deui tapi geup calana pangsina dibodol ti tukang. Nya puguh meuni ajarag-ajaragan hayam leupas. Mang Sukron ulah lumpat mang. Angguran uing tulungan mang. Cek si jurig buntung harita kadenge ngomongna nyarek lumpat cenah ka Mang Sukron teh. Ai Mang Sukron teu malire terus ajarag-ajaragan bari jeung kekeleueuhan. Hayang ngaleupaskeun maneh meureun tapi edas. Calana Mang Sukron teu puguh harita teh kelakar dicecekelan ku jurig buntung teu pisan dilepaskeun. Aduh, abu huring, lepaskeun hari huring. Entong hekelan halana bisi raksat dan
Nasar mang pelukan ing sia Sukron montong kekeleueuhan sia dak aing ge sia teu deuk kumaha. Aduh, ampun, aduh, ampun, Mang Sukron ampun-ampunan cekup deui hitut. Awakna kerasa lungse tuul oge nyoroncon. Terus red deui ka tukang. Sakadang jurig buntung teh lesot da kalancalanana. Da puguh soakna beuti parna akhirna mah jadi leuleus rampaya guguh. Brek atuh harta kena oge. Dapikeun kan aneprok Mang Sukron dina taneuh. Sukron palaes deui mangkaluk teh jika nama sarua sieun ku aing dasar manusia borangan sia. Jeung terus atuh ngageleyeung indit tinggalkeun Mang Sukron anu harita geus ngajoprak teh eling-eling. Eta awak ngageleyeung nuturkeun sirahna anu leuwih ti heula indit ninggalkeun eta tempat. Kasubri para warigi can urang tinggalkeun heula kayaan Mang Sukron anu keur ngajoprak kapiuhan lantaran sieun ku si jurig buntung bulu teh. Ayeuna urang balikan di katukang nyaritakeun kayaan si Godeng jeung si Gojin anu harita diudang-udang ku jurig hulu anu terus kakalayangan panonna anu polotot katempo bubulilakan. Si Godeng jeung si Gojin harita teh kating perembang ngalumpatan bari jeung kekeleueuhan beras ka kebon awi terus mantruk jeung aluncatan gawir terus lempeng mapai-mapai jalan satapak teu kung selila jog anjog ka kebon su rang duanana atuh eureun di barung jeung napas maneha heho malah kebenaran pelebah di nya atuh tempatna rada negla atawa negrak. Ari si jurig hulu atuh di pelebah di nyamah geus teu kadenge sorana samalah kaayaan teh tuning sepi jempling. Aduh ampun. Capek euy. Cek si Godeng kadenge ngomong bari jeung rek kapranjuk. Pok si Gojin harita. Aduh. Sarua dewe capek euy. Deg. Si Gojin ngawalon bari jeung panon melong ka si Godeng nu katempo dengan ukur belegedegna we wungkul. Da puguh kayaan alam di dinya mah ukur remeng-remeng ngan kacaangan teh ku cahya bentang nu barangang di jomantaran. Angin peuting ngahiliwir hawa tiis nyelecep kana awak. Daun sampeu pating korosak, daun cau pating aroyak. Yen. Kamana si Usman jeung si Duloh euy? Nyawa teh teuing aing mah teu nyaho. Sabab boro-boro mikiran batur dewek sorangan oge ripuh. Yen. Kudu kumaha ya geus kieu duh si jurig hulu teh geus ngudag-ngudag deui ka urang ieu. Da kunaon nya mun jiga nu ijideun pisan ka urang teh. Naon? Dewek oge can ngarti sia teh dek. Tapi persoalan itu jelas aya mah euy. Jelas kumaha pikiran sia teh kumaha? Dengekeun heula dewek rek ngomong kudu dipikir adeui pikiraneun. Sabab dewek boga kacurigaan. Lamun si jurig hulu teh tayalian jurignya si Utari moal salah yo. Sabab huluna papisah panjeung awak cik. Eta terek ngarah ka urang tah. Lantaran geus 2 kali ngalaman kieu.
Kunaon siya godeg? Siya malain siya malakang ngagak-gak suri. Tong percayaan teuing siya teh kanu keduma. Pan eta mah kakarasangkaan dewek. Lamun sangkaan si lain nya sarua jeung dewek oge lah jika nama. Kana eta bisa kitu, tapi aing mah teu percaya pisan. Jep, duanana jerempe. Ngan ukur kadenge teh sora napas anu mahega. Sabot keur kitu hiuk angin gagelembung cekung cungung kadenge sora anjing babau. Nu pating cungung es tuding matak ngahudangkeun bulu purbu. Si Godin jeung si Godeg atuh duanana curinghap. Rara teret ngencang ngatuh usabab sok sieun si jurig hulu datang kadinya cenah. Lah, deg, euy. Nah sora anjing babaung kadenge deui dah. Buah-buah si jurig hulu teh mudag deui ka urang yeuh. Sabab sok kitu geuningan ari rek datang manehna teh. Cek si Godin harita rumah ringeun bari rutre tetenan kaayaan sabeureuding eta tempat. Hatena mah geus miheulaan lenyapang loba kasieun jeung ka hariwang. Tapi na buah-buah si jurig teh mudag deui ka dieu. Mata kurang kudu numputna dumbuni satejin. Cek si Godeg kacida pisan ngarasakeun yeuh. Sok sieun heueuh sakadang jurig datang kadinya mudag maranehna. Sabab maranehna teh geus asa capek cenah lamun lulumpatan deui mah. Sajabati kitu sukuna oge karasa rincu. Malah nyareuri da puguh belah cita tarajong kana batu. Dina kaayaan alam kitu ada cekik teh anu seuri mulikeun ka beuneur. Sorana datangna teh ti luhur. Nu salah deui eta teh sora jurig hulu teh. Kamarana sia Godeg sia Gojin. Gepung wanana harita ruasari bulu pundukna harudang deui malah lamun beurang mah bakal katempo bingutna pias. Lah bener tuh tah datang deh tas si jurig je euy. Godeg najan urang sumput ngumput bunyi ngameueun ka urangnya. Awas manungna teh nya. Aduh. Tah dengekeun sia. Godeg keur kekalayangan buukna panjang tah ngararawig. Matak pikaseuneun tong ngomong geus sia daing ge neuleuh sagoblok. Jurig hulu jurig hulu sia. Madukotan sia. Anjing. Si Godeg soak awak melapar jantung ratu tepungguh rasa. Lompat euy. Cuk si Godin ngajak ka baturna lumpat, berembong duanana lalumpatan pating belecir. Tapi bareng jeung kitu sia kata si jurigul teh nyamber kana sirah. Anginna karasa meuningah hebos. Lop duanana atuh harita meh bareng naok terus atuh berembong lumpat deui. Tapi karek oge sababaraha halengka seot. Si jurig hulu nyamber deui atuh. Malahan membuki hanap untuna anu sareukeut teh ngereng arek ngagegel buheung. Si Gojin atawa si Godeg. Nyap si Gojin jeung si Godeg patinggalnya patena. Kebu atuh harita si Godeg jeung si Gojin ngalamukeun maneh terus atuh ngakurentel. Ngalaya kobor suuk anu batur. Atuh pungguh esuk teh ruksak da kagalay ku awak maranehna. Korejat duanana bareng hudang berembong lumpat deui. Tapi eda sakadang jurig hulu teh mudag diluhureun sirahna. Bari jeung teu eureun ciciri hilaan bangun anu sukabuna. Sia teh awas teuing sa jurig. Mata teh sia ceuk si Godeg. Bari lumpat teh bari jeung ningali ka luhur kana hulu jurig anu buntung teh. Jelung duanana huncat tapi sia kata si jurig hulu teh nyamber deui. Tapi ke si Godeg atuh jeung si Gojin mereka ngalabuhkeun awak. Aduh harita. Ngabebeutkeun maneh kana lemah. Terus atuh ngakulitikeun maneh ka lebah. Rubas kebrus kana solokan. Jebrot atuh tidagur kana batu. Wah atuh si Godeg kuak ngagorowok tarangna karasa nyeri. Ari si Gojin bincurangna geus harita teh gesruk atuh kana taneuh garing. Nyapugu atuh ngadaradad kulitna nyengret. Si Gojin harita
ngagorowok kasobatna samalah bari jeung rumpuran pada puguh tepat di kaciri. Ngadenge suara sobatna nu ngagorowok tarik estuning matak hariwang. Atuh si Godeg daek teu daek cudag cileug neangan ti mana datang sora si Gojin. Aing gegel joing gitu tapi tidak ngurkana batu aing tengah harti yo. Si Godeg ulup ayat neangan leungeun si Gojin. Gep teh atuh dicakal terus atuh duanana silih cakalan. Bari jeung kusah koseh neangan pamuntangan hayang hanjat ti jero solokan. Aduh, Jin. Barang aing nyeri euy. Tahan sakedeung. Dasarua binturang dewek oge nyeri euy. Ayo, urang hanjat yeuh. Kalacot si Gojin naik di heula bari jeung kadang kalengan heula sanggeus aya di luhur terus atuh ngabedoleungeun baturna terus atuh lalimpang mapai galengan sawah leok mengko ka belah kenca terus lempeng neuk ngajujug ka jero lembur cenah terus ke batu rusuhan rek muru ka imah kabeneran lebah dinya mah rada caang sabab aya lantera anu haja digarantungkeun dina sisih kudu boga imah. Aduh. Baru lempang dah si Jin lantaran si Jurig dulu bisa kaburu datang deui euy. Teka hartina teh sakitu urang nyumput nyuni tadi jeung wahuh wae bisa wae nyahoeun lah. Nya, mantak buru-buru atuh. Yo. Duanana ngageridig surat dampal suku kadenge mipating bang beunteun. Kawantu dina kaayaan alam peuting anu keur beujeuhna sepi jembring. Tapi bareng jeung kitu teuing ti mana datangna ujug-ujug jeleg aya hiji makhluk anu ngahalangan jajalaneun. Udah, rengpog duanana ngarandeng, taret kahareup. Kebegrewas sabab di hareupeun geus aya jurig buntung ngahalangan jajalaneun. Dibake hulu. Sabab dihanap puguh we soak. Eukeun mah eukeun capek ditari keneh di budak-budak jurig hulu. Tapi ayeuna kelah geus dipegat deui ku jurig eueuh huluan atuh si Godeg anjeun si Gojin ukur bisa buncelit panona bari jeung calanga pawasan ka budak kabeureyan. Gojin ari kamarana sia montong ngejat sia sabab cuma sia bakal modal wae. Ampun. Ampun sia. Geleyeung atuh hulu buntung tengah geleyeung dituturkeun ku geleyeungna awak. Merikeun tapi teu nampak kana taneuh ngageleyeung we. Sirah di luhur awak dihanap. Jurig buntung ngadeuketan ka si Godeg leungeun anu rangguas terus kukuna anu sarekeut sakilat nyambat beungeut hiung. Si Godeg ngagero sora tarik pating saleor asah kadenge ka mana-mana. Buria getih mucurat tina beungeutna. Nampok kitu si Gojin beukeurewas terus ngagorowok minta tulung ka urang lembur. Tolong! Cek si Gojin kegeruan minta tulung tapi da seurang ode eueuhan wani kaluar ai sabab jalma-jalma nu araya di jero imah meh kabeh sarieuna. Da puguh waktu cukup mangsanya kapan can para pamirsa ya carita urang tunda heula kumaha atuh lajenganana insyaallah Mang Dedi bari si bagian anu ka-51 hatur nuhun lo kumaha deui perhatosanana ujung kantun kasadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.